warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil arsyil azim. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim sayyidina wa maulana Muhammadin rasulil rahim wa ala alihi wa ashabihi alladziina badal nufusahum wa amwalahum khalisatan liwajhillahil karim. Amma ba'd. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil 'azim wa huwa asdaqul qa'ilin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu alladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Al-ayat. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, tafakkaru fi khalqillah wa la tafakkaru fi dzatillah. Al-hadits sadaqallahul azim wa balagha nabiyyuna al-habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Alasan mulia pun drama balas pedak piduana oge sehilap ka para kiai, para asatid, para kesepuhan, mewah sesepuh, tokoh masyarakat, oge tokoh agama, para jamaah sadayana, oge para santri. Mudah-mudahan orang sadayana selalu aya dina nikmat Allah Subhanahu wa taala. Langkung tipayun hayu urang muji tasakur ka Allah anu Maha Ghafur, anu parantos maparinan berbagai macam kanikmatan ka urang sadayana anu kacida seueur, terutama pisan nikmat iman sareng Islam. Sehingga alhamdulillah dina sahayeuna urang tiasa ngalangkahkeun dua sampean nyepatkeun dua panangan demi ngabuburkeun kana kewajiban yaitu thalabul ilmi. Mudah-mudahan ieu teh sebuah tanda merupakan indikasi bahwa urang teh rek dijantenkeun jalmi-jalmi anu khairon, jalmi anu baik menurut Allah. Anu kumaha tandana cekang Nabi, mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Saha jalma anu ku Allah diirodah, diharapkan arek dijantenkeun jalma anu khairon, anu sukses. Suksesna menurut pandangan Allah dunia akhirat. Eta tanda-tandana cekang Nabi yufaqihu fiddin, manehna daek mempelajari, daek memahami kana urusan agamana. Di saat mulai mempan sibuk dengan aktivitas duniawina atau aya nu bersantai-santai bae, aya nu nonton TV bae, ngadapang bae, macam-macam. Urang mah daek ngalengkah. Padahal kan gerakan ieu sabenerna mah urang geus mulai diperkenalkan tauhid biasanya dina pembukaan. Jadi seluruh gerak-gerik manusia bahkan seluruh makhluk eta kabeh atas kudrat iradah Allah Subhanahu wa taala. Baik al-ikhtiar anu urang cocok di gerakan eta maupun ikhtiar urang mampu gerakan eta kuno terpaksa. Eta kabeh adalah menegakkan Allah Subhanahu wa taala. Tak kalangkahna ka dieu teh sabenerna urang digerakkeun ku Allah. Ngan urang menang pahala di mana? Tina ikhtiarna ya tina milihna. Lah aya ngaji tapi nya adalah pahalana. Tapi sanajan urang milih aya ngaji, ketika ku Allah teu digerakkeun kana ngaji, nah ieu merupakan sebuah tanda bahwa Allah teh rek mengharapkan khairan ka urang sadayana. Salawat dan salam pamugia selalu terlimpah curahkan ka junjungan alam Nabiyuna Karim Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu parantos ngaluarkeun urang di zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah. Seperti biasa, anu pertama salah satu kewajiban urang adalah menguasai ilmu tauhid, ilmu teologi, konsep ketuhanan jeung karasulan. Anu di dalamna teh tilu faktor uluhiyah, nabawiyah, sareng sama'iyah. Insyaallah lamun urang sampai tamat di kitab namanya isnya, insyaallah dengan tamatna kitab ieu ge urang bakal menguasai aqaid 50 beserta dalilna. Oge tentang sama'iyah. Bahkan kewajiban-kewajiban lain anu perlu urang diketahui. Eta
kita cukup. Nanti yang disebut kifa itu awam. Ilmu awam kita cukup saking. Sedangkan paling bawah itu manusia adalah awam. Jadi lamun teu bisa ieu aja mah naon di tingkatan aja. Teu aya di handapna. Jadi aya awam, aya khawas, aya khawasul khawas. Ini awam itu minimal nya mah bisa. Supaya orang teh ketika ditanya kalau mar buka saha Tuhan aja. Bisa jawab. Wa man nabiyuka ditanya bisa jawab. Salah jadi bere bocoran kudu tauhid. Ada teu bisa tauhidnya mah hese moal bisa. Dan terang kudu mawa iman. Sedangkan iman bisa terbentuk gara-gara orang teh bisa tauhid. Ya akur aja rukun agama anu nomor kahiji nyaeta iman. Ilmuna adalah tauhid. Kuari ieu orang belajar. Satik-satik we urang penting ieu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam annahu yajibu ala kulli muslimin ay ya'rifa khamsina aqidatan wa kullu aqidatin yajibu alaihi ay ya'rifa laha dalilan ijmaliyah aw tafsiliyah. I'lam becikuruhan sira mukhatab guer muayyan annahu ing satuhuna kalakuan yajibu iku wajib ala kulli muslimin ing atase saban-saban wong Islam ayyarifa apa yang tah ngawruhi ya kulli muslim khamsina aqidatan ing 50 akidah wa kullu aqidatin anu teh saban-saban akidah yajibu alaihi wajib alaihi ing atase kulli muslim ayyarifa laha apa yang tah ngawruhi ya si kulli muslim laha kedue khamsina aqidatan dalil dan ijmalian ing dalil kang bangsa gemblongan kang bangsa ijmali au tafsirian atawa bangsa tafsiri bangsa perinci. Qala ba'duhum misnadika sapa sebagian ulama tauhid yustaratu ngucap-ngucap ilapan yustaratu ayyarifad dalilat tafsiriyah dan salatakeun ayyarifa apa yang tah ngawruhi ya si mukallaf ad-dalila tafsiriyah ing dalil kang bangsa perinci. Lakinil jumhur ala annahu yakfi dalilul ijmali. Tetapi ning utawi ulama akeh ala annahu iku satuhune iku ing atase satuhune kelakuan yakfi iku cukup ad-dalilul ijmali apa dalil kang bangsa gemblengan. Likulli aqidatin kudu saban-saban akidah. Min hadhil khamsina saking iki 50. Wa dalilu tafsili lan utai dalil kang bangsa perinci misaluhu iku utawi umpamane dalil tafsili idza qila iku tatkala den ucapaken apalapan ma dalilu ala wujudihi ta'ala utawi apa sih iku dalil ingatase anane Allah taala maha suci Allah saking paning makhluk ayo qala yen tah den ucapaken apalapan hadhil makhluqatu yaiku iki pirang-pirang makhluk. Fayaqulu mangka ngucap lahu kedue si mukallaf asailu sapa wong kang takon. Ngucap-ngucap pendapat al makhluqatu dalatun ala wujudillahi ta'ala min jihati imkaniha au min jihati wujudiha ba'da adamin. Al makhluqatu utai pirang-pirang makhluk dalatun iku kang nuduhaken ala wujudillahi ta'ala ing atase anane Allah ta'ala min jihati imkaniha au min jihati wujudiha ba'da adamin saking arah-arah kongange atau imkane makhlukat atau saking arah-arah anane makhlukat ba'da adamin dan sesane adam inem sesane langka fayujibuhu mangka ngajawaban dia si mukallaf hu ing sa'il. Wa ama idza lam yujibhu lan ada potot kalau orang ngajawaban si mukallaf ku ing si sa'il balqa balikan tang ngucap ya si sa'il balqa balikan tang ngucap ya si mukallaf
lahu kudu sa'il ngucap-ngucap pinapan hadhil makhluqatu pakot yaiku iki lagi pirang-pirang makhluk pakot belaka walam ya'rif min jihati imkaniha aw wujudiha ba'da adamin lan orang nawaru iya si mukallaf saking arah-arah imkane makhlukat atau anane makhlukat ilam sosene oranana atau langka fayuqalu mangka den ucapaken lahu kudu mukallaf dalilun ijmaliyun apalapat dalilun ijmaliyun dalil kang bangsa gemblengan wa huwa kafin indal jumhuri la nutawi hiya wa huwa dalil ijmali kafin iku kang nyukupi indal jumhuri mungguh ulama akeh wa mat taqlidu wallahu a'lam bissawab. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam annahu yajibu ala kulli muslimin ay ya'rifa khamsina aqidatan. Awal katana make kata ilam. Sedangkan cek kaidah madatul ilam la tutta illa li syiddatil i'tina. Moal pati-pati ditongkrongkeun lapan ilam dina kalimat bahasa Arab, moal pati-pati ditongkrongkeun lapan ilam terkecuali anu yang disampaikan ieu sangat amat penting sekali. Jadi itu sembarangan eta make ilam, lain sakadae. Jadi aya tujuan. Berhubung yang orang disampaikan ke depan sangat penting bagi seluruh umat muslim, maka diawali dengan kata iklam. Cekal ketahuilah annahu yajibu ala kulli muslimin bahwasana wajib hukumna, ieu wajibna wajib syarat teh ma yu'aqabu tarifuhu wa yusabu fa'iluhu. Lamun kurang ditinggalkeun kitu bakal disampaikan teh eta bakal disiksa ku Allah dina kobaran api neraka. Tapi lamun kurang dilaksanakeun maka orang bakal menang limpahan pahala diasupkeun ke surga. Eta wajib syarat. Nah, cek di dia ketahuilah ku para jamaah sadayana bahwasana wajib hukumna kasaha wajibna ala kulli muslimin ka seluruh umat Islam. Tinggal dipakai nakiroh muslimin nakiroh mah la yahtasu wahidun duna akhara henteu tertentu kadang-kadang itu nah pokokna mah setiap manusia anu beragamakan Islam eta mesti mengetahui ieu yang kayak kudu jadi henteu pandang apakah dia itu petani ataupun itu pejabat rakyat teu pandang ka mana pokokna mah setara setiap umat Islam rek kaya rek miskin rek pejabat rek rakyat kabeh pokokna mah wajibna eta setiap muslim termasuk urang di dalamna ayyarifa khamsina aqidatan kadah mengetahui kadah makrifat mengetahui kana 50 akidah urang mah kadang-kadang anu 22 sifat 20 saya terkenal sebenarnya 50 akidah. Jadi kudu marifat. Naon kitu hartina makrifat ngaran makrifat mah hakikat maknya makrifat eta memastikan anu akur jeung buktina berdasarkan dalil. Eta karena makrifat. Eta mah orang mengetahui tanpa dalil ngaranna can makrifat. Sedangkan anu diwajibkeun lah makrifat. Makrifat mah kitu. Al-jazmul mutabiqu lil waqi'i an dalilin. Memastikan ya, jadi orang memastikan dina hate benar-benar pasti tanpa keraguan. Bari aku letak kepastian orang teh. Aku jeung naon lil waqi jeung buktina emang pas kitu dina lauhul mahfuz na kitu. Sesuai jeung pengetahuan Allah na pas kitu. Urang memastikan eta aku jeung sakumaha di lauhul mahfuz. Tapi an dalilin teh berdasarkan dalil eta ngaranna ma'rifat. Nah, jadi orang lahunan bae mulai mengenal kata-kata anu aya dina istilah tauhid. Kayak mengenal kata makrifat. Jadi makrifat eta kitu. Jadi orang wajib sebagai umat muslim mengetahui, memastikan berdasarkan dalil kana 50 akidah. Nah, ini akidah, sok sering orang ngomong. Kudu bisa dia 50 aqaid. Jamanna tina akidah eta, aqaid, akidah. Akidah eta cek urang mah pertekadan. Ideologi pertekadan. 50 pertekadan teh 50 ideologi
Eta kurang kudu diketahui berdasarkan dalil. Wa kullu aqidatin yajibu alaihi ayari malaha. Dalil dan ijmaliyah. Jadi entah hanya sebatas orang katalan 50 aku itu wujud kidam bako adam hudus pana anu jaizna anu dirusulna segala sidik tabrek mustahilna kidib kitman khianat anu jaizna amal basyariah itu sebatas eta. Sanajan urang katar bari lulumpatan tetap bae can bisa dalil nama mentak cek dia wa kullu aqidatin yajibu alaihi ayari palaha dari dan ijmaliyah. Setiap akidahna, setiap satu akidahna pada 50, setiap akidahna eta. Jadi ulah boga paham lah cukup dalilna hiji bae. Anu wujud dua, anu ditunang geus kawakilan eta teh. Jadi wa kullu aqidatin, setiap satu akidah tayajibu alaihi wajib teh wajibna wajib syarat teh. Wajib hukumna alaika seluruh umat muslim ayani palaha dalil dan ijmaliyah. Kedah mengetahui karena dalil ijmalina au tafsirin atau pilihan kedua dalil tafsili karena dalil ada dua aya nu ijmali engke aya tafsili. Lamun ijmali masih secara global bae kurang masih secara keseluruhan tanpa dirinci deui. Aya tafsili mah secara khusus, secara spesifikasi, secara tafsil dirinci secara detail. Nah, eta dua pilihan. Ijmali memang kan paling mudah atau orang lah hendak terus berpikir supaya lebih mantap deh tafsiri silahkan. Yang penting ada dalil. Jangan cek dia kalau ba'duhum cek sebagian ulama bahasana kieu yustaratu ayari padalilat tafsilia disyaratkeun ayari pa urang teh kedah maripat kedah mengetahui karena dalil tafsiri. Jadi aya sebagian ulama berpendapat keukeuh bae. Teu bisa ulah ijmali geunah amat ijmali. Eta mah cetek kan bising tekadna masih aya keraguan. Udah tafsir secara rinci, secara detail. Maka kata syarat cek ba'duhum. Berarti lamun mengikuti kana ba'duhum ieu lamun urang bisa dalil ijmali doang eta cenah iman. Jadi syaratkeun. Sedangkan syarat mah kitu. Cek ayeuna teh matan tapa satu intapal masrutu. Lamun eueuh be anu disyaratkeun. Ya lamun eueuh be persyaratan anu disyaratkeun eta aya. Sedangkan urang arek membina iman dina hati urang. Sedangkan syarat eta kudu boga dalil tafsili. Berarti lamun teu boga dalil tafsili teu aya iman dina dada urang. Cek ba'duhum. Ngan lakin. Cek dia lakin il jumhuru ala annahu yaqtid dalilul ijmali. Kadik cek jumhur mah, cek mayoritas ulama. Anahu bahwasana yaqtid cukup bae ad-dalilul ijmali, dalil ijmali ge. Asal ulah taklid teuing cek jumhur ulama. Lamun taklid mah kitu tanpa dalil tuturut munding. Allah aya cek saha? Cek kolot, cek guru. Bahaya eta lamun taklid dina urusan tauhid. Karena moal eureun-eureun hatena ieu dihantui rasa keraguan bae teh. Dina menjalankan agama naga moal serius teh. Karena aya keraguan dina hatena. Bahayana ke pas maut ternyata pan kenyataanna teu sesuai jeung urang dibayangkeun sugan teh akhirat mereka aya. Panik ke orang balik di moal bisa mentak cek jumhur ulama mah nu penting boga dalil sting ijmali ge nu penting mah aya dalilan. Likuli akidatin min hadhil khamsina. Jadi cukup cenah dalil ijmali bagi setiap akidah tina 50 teh ya wujud ke beren dalil dalilna ijmali cukup kayak kidam berarti dalil ijmali ge tina naon terus sampaikan ke 50 aqaid. Dan sebenarnya mesti hulak dengan 50 dalil sebenarnya cukup dengan ukur sebenarnya kayak anu 20 kan di dalilan kurang otomatis eta 20 mustahil sarua babarengan eta dalil. Jadi mempelajari wajib mungkin otomatis anu mustahil kurang ka dalil eta keneh. Laju kayak kaditu nah eta ge teu kami 20 nah lantaran anu sifat maknawiyah pan aya ma'ani aya maknawiyahnya. Anu manawiyah patimul qadiron muridan aliman hayat sami'an basiron mutakaliman eta akur jeung anu sifat ma'ani nyata qudroh iradah ilmu hayat sama basar kalam. Jadi kita sebenarnya mudah asal dae otak orang alhamdulillah orang diberi nikmat, diberi cerdas, diberi pinter, henteu idiot, henteu stres. Eta orang salah satu bentuk mensyukuri nikmat eta aya urang pelajari ieu akidah. Lamun kurang tadi pelajari, tadi teh bakal aya sanksi di dituna. Karena naon?
cek Allah tak pakai naon bae otak di dunia selama ini dia heubeul terang sa diberi waktuna kok teu bisa dalil kitu-kitu aja padahal amun kurang kejar targetnya asana sabulan ge bisa asal dalam kejar targetnya sabulan ge bisa lamun alahan mah ngadeg bae urang di imah masing-masing atau lamun secara santai malah atuh aku satahun teu bisa asal serius eta mah urang lah saberting teu nganggap penting padahal itu wajib hukumna di jadwal kurang penting lagi ngapal masing-masing cara ekatis ya Nah, tadi orang mengenal kata ma'rifat, terus apal, ya definisi. Nah, terus akidah, artinya adalah pertekadaan atau ideologi. Tadi ngomong dalil, dalil eta tina dala kan, dala ya dulu, dalil artinya dala sesuatu anu menunjukkan data bukti cik urang malah. Jadi ulah terfokus karena bahasa Arabna, paham urang tapi na. Misalnya orang terjemahkan baik, yang nah dia, ketika ngomong dalil, berarti sesuatu anu menunjukkan karena kebenaran kita nunjuk kerja omong kita naon data bukti naon dalil itu bahasa Arab cek urang mah data bukti kata nabi sesuatu anu menunjukkan karena kebenaran dan lamun di kepolisian mah barang bukti ketika ajelma terbunuh ngagoler di dirinya pan aya dirinya peso ngagoler pan dicokot dibawa kalian misalkan aya jadi si an ieu data bukti dalil disebutnya data bukti bahwa pembunuhna adalah si A. Nah, data bukti kok si polisi bisa ngeborgol si A karena berdasarkan besok teh anu aya kejadian maneh. Nah, urangnya kayak meneliti tentang keberadaan Allah eta kudu ada data bukti sehingga moal bisa ngelakuin pemikiran urang eta, moal bisa diganggu di kubatur. Ketika aya kaum ateis, kaum komunis anu menganggap teu aya Tuhan. Urang mah keukeuh kenana masalah data buktina lengkap. Sehingga otak urang karung mungkin lamun dinyatakan bahwa Tuhan itu tidak ada karena berdasarkan dalil jadi kuat ke akidah wa dalilu tafsiliyu misaluhu kuali orang arek ngabahas tadi teh apa cenah cukup dalil ijmali ge ngan bagus nama dalil tafsili karena aya ulama nu ikhtilafkeun bahwa tafsili eta jadi syarat karena keimanan urang tapi cek jumhurul ulama cek mayoritas sama kajian lah dalil ijmali ge kudu tafsili dan orang tanya anu mana sih dalil ijmali anu kumaha dalil tafsili maka dia jelaskeun wa dalilu tafsiliu ari ngaran dalil tafsili mah dalil anu rinci anu detail misal we eta misalna kieu contohna kieu idza kila bila mana aya batur ngomong ka urang aya seseorang anu menyatakan kieu ma dalilu ala wujudihi ta'ala naon sih data bukti, naon sih dalil, naon sih sesuatu anu menunjukkan ala wujudihi ta'ala kana ayatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Mungkin aya perdebatan antara dua jalan. Cek si Jayat ya. Bakar, naon sih data bukti nah sehingga dia benar-benar ngayakinkeun kana ayatna Allah. Naon sih data bukti nah anu menunjukkan kana ayatna Allah Subhanahu wa ta'ala. Cek si Jayat kasih Bakar ngomong lagi ya ngejawab ayo qol ya dijawab kumanehna hadhil makhluqatu data bukti nama gampang bae ya anu mantak aing meyakini kana ayana Allah ieu ayana makhluk nah makhluk urang kudu definisi deui supaya kaharti isim makhluk teh apa jadi makhluk eta isim makhluk tina khalaqa hartina makhluk eta kanden damel kanden ciptaakeun berarti makhluk eta adalah ciptaan. Anu mana eta makhluk? Pokokna mah definisina masih wallah. Ketika ngomong makhluk eta masih wallah, sesuatu selain daripada Allah. Karena pusat sentral penciptaan makhluk eta Allah. Allah macam pernah teu aya sedetik pun aya bae. Sebelum zaman, ketika zaman, setelah zaman aya bae. Nah, tidinya Allah ngin makhluk. Maka selain daripada Allah mah kabeh makhluk. Makhluk eta. Jadi ketika ditanya si Bakar ku si Jaen,
Kar dia bisa meyakini bahwa Allah eta aya. Naon sih data buktina naon dalilna? Oh, dalilna mah ieu bae aya na makhluk. Mana? Tanggah meuna ka luhur aya langit. Tata surya beredar pada porosna bertabrakan. Bulan, matahari, tukul ke handap aya daratan, aya benua, aya segala lautan, aya samudra. Nah, eta adalah makhluk. Eta dijadi bukti ku si bakar karena ayana Allah. Nah, itu sebatas eta kan tetap bae situ can nerima can taslim. Fa yaqulu lahu sa'il. Eta si jaya nu nanya teh panasaran keneh nanya deui. Al makhluqatu dalatun ala wujudillahi ta'ala min jihati imkaniha au min jihati wujudiha ba'da adamin. Oke, cek si jaya teh bakar. Lamun memang ieu aya makhluk ngajadi terbukti karena ayana Allah Subhanahu wa taala, coba tina sisi naonna kok bisa jadi dalil karena ayana Allah, tina jihad naonna, tina arah naonna, apakah tina segi imkana, apa tina segi hudusna, hudus eta wujud badal adam, tina segi ayana ieu setelah eueuhna. Pan lamun urang macet eta geus ngan ukur ijmal doang sakitu mah mogok aya teh nyaho ka ditu mah cenah geus wallahu alam. Tapi kalau dijawab deui eta berarti mana boga dalil anu tafsiri rinci. Ditanya depan ku si penanya teh ku si Jaid. Ari kitu eta aya makhluk ngajadi dalil, ngajadi data bukti kana aya Allah Subhanahu wa taala tina segi naonna. Apakah tina segi imkana, apa tina segi hudusna? Mentak urang liurkeun namun can apal kana imkan, can apal kana hudus. Mentak urang setik-setik we nya halahunan bae. Jadi imkan eta mungkin benda mungkin, jadi aya barang anu mungkin kayak dina akidah anu ka-41 bakal aya iya dina sifat majaz di Allah eta pak mungkinin au tarkuhu aya bahasa mungkin ya, imkan. Jadi mungkin eta sesuatu anu setara bae di aya jeung teu ayana setara bae aya jeung teu ayana sarua seimbang ya. Matak ieu mah rada nguras otak sih ilmu tauhid mah. Matak disebut lagi ilmu filosofi, ilmu filsafat tentang ketuhanan. Sedangkan ilmu filsafat mah anu diutamakeun eta dah otak, logika, rasio. Lamun lemah we otakna ngedrop. Heng kana. Jadi ieu mah dina fakultas ge disebut ilmu teologi. Ilmu teologi, ilmu tentang ketuhanan, filsafat. Jadi filsafat mah kitu nya dalamna dalam. Ilmu filsafat ilmu ahli pikir disebut lagi. Ahli pikir disebutnya filsafat, filosofi. Orang anu mempelajari filsafat atau filosofi. Cek itu selama haram mempelajari ilmu mantik. Ilmu mantik itu ilmu filsafat sebenarnya. Dengan samsiata kulubaja, mantak lieur. Ngan teh mantak lamun can bisa mantik karena ilmu tauhid. Ada iya, tapi bisa lah insyaallah. Asal lahunan kieu lah diterangkeun maksudna imkan on. Kalau dina batu madikana masuk jaiz. Jadi mayang itu ada mu Sifat jaiz namun dia mah kerja takeun dalil bahwa tina segi imkana apa tina segi wujud badal adamna gitu atas si ayana makhluk ini si makhluk tadi jadi dibuktikan ayana Allah. Jadi ngaran imkan eta mungkin eta cek urang mah aya jeung teu setara bae. Model mana contohna? Si Jaid kawin kasih Sarpunah. Karena kawin dia. Anu contoh no aya panganten anyar Mang Romi. Jeung istrina kan contoh anaknya. Eta ayana anak. Kaharti kurang kan? Teu boga anak we terus-terusan kaharti. Eta ngaranna berarti anak nisbah ka Mang pasangan Mang Romi eta ngaranna mungkin. Artinya aya kita setara bae. Sugan kitu pas bolos posot ngalahikeun. Urang terheran-heran pimpun anaknya Mang Romi boga anak. Aneh kenal ada kalau dia Pak. Atawa terus bertahun-tahun teu boga anak bae. Cek teh anehnya teu boga anak. Tapi dibere anak teh naon biasa-biasa bae. Ya, jadi eta kana benda mungkin. Jadi pembangunan mah setara aya jeung teu aya teh. Anu aneh mah teu kawin bukan anak. Ada aneh. Ya aneh teh. Rumah saya mau baca contohna.
Pas saya pelaku nama. Nah, jadi perkara mungkin eta kitu. Sesuatu anu aya jeung teh eta setara bae. Tah kore ditanya ku si penanya teh, ku si Jayat, ku si Bakar. Bakar, ari kitu maneh ngajadikeun makhluk ieu sebagai data bukti kana aya Allah tina segi naonna, tina segi imkanata, tina segi hudusna. Hudus tanya, hari hudus mah anyar, cek mah kena hadasa. Hudus, cek urang mah inovasi, hal baru. Hudus. Jadi ayana eta setelah heula berarti kan anyarnya. Ari tah mah Allah pan aya, becan pernah ya, atuh tah mah qadim ngaranna. Ieu mah anyar mah tanda berarti. Laju jelek be aya, berarti anyar kan ayana keberadaanna. Walaupun tahun sekian, pokoknya pernah eta ngaranna hudus. Wujud ba'dal adam. Tah ieu rek nyaritakeun makhluk, ambillah orang bumi baheula anu urang dihijak. Kalau makhluk mah seluruh ada arastan, ada surga, ada neraka, kan kurang teka tempo. Dasar mah surga nang teka tempo dijendalil kurang temah lieur kana. Terus mah ambil satu. Jadi ngomong makhluk eta lain bumi bae bising beranggapan saking seringna setiap ngomong makhluk bumi, langit, baca kedua doang kana. Oh, makhluk mah masih wallah. Selian daripada Allah itu adalah makhluk. Nah, kalau ambil bumi bae satu, anu kurang ketempo anu tadi jangan. Cek si Jayata Bakar ari eta ayana makhluk contohna bumi kok jadi data bukti karena ayana Allah eta jadi data bukti karena ayana Allah eta tina segi naonna tina segi imkana apa tina segi hudusna payujibuhu mangka dijawaban payujibuhu mangka eta si Bakar ngajawaban ka si Jayat. Lamun manehna ngajawaban berarti manehna ngabogaan dalil tafsiri. Lamun teu dijawaban berarti teu boga dalil tafsiri ngan boga ge dalil ijmali doang atau aya makhluk bae sakitu doang. Secara ijmal kan secara keseluruhan digemblengkeun bae kumaha. Aya tah ditafsiri kumaha. Misal kumaha? Cek si Jayat tina segi saduana atau tina segi hudusna doang atau tina segi imkana. Ya. Jadi lamun tina segi hudusna bisa mainna, tina segi imkana bisa, bahkan tina segi saduana ge bisa. Contoh ya, kalau kayak dina wujud ayahnya, nah contohkan baik supaya adituna ke hati. Misal, cek si Jayata, tina segi mungkina, tina segi imkana. Pan paham orang bahwa mungkin eta adalah sesuatu anu aya jeung teh setara bae, sawaun, sarua bae. Tah cek si Jayat, cek si Bakar, anu mantak eta ayana bumi ngajadi dalil, ngajadi data bukti kana ayana Allah Subhanahu wa taala eta tina segi imkana. Ya. Kieu cek si Jayat cek si Bakar ta wa kullu mumkinin la budalahu min wujudin setiap perkara anu mungkin patana setara antara aya jeung weuhna kunaon jelek menjadi aya berarti kan mau tumpu aya sorangan pasti anu ngayakeun ya doang tihang kan kercan aya mah setara bae nya setara bae rek aya tihang rek teu aya ka harti bae aya tihang kurang ka harti keur teu aya misalkan teu dibangun dia atuh ka harti bae misalkan leurik bae ya kuari janggelek bae aya di dinya si tihang nah eta cek ulama mantik itu merupakan dilalah akliyah aya dilalah akliyah jadi otak urang semacam boga sinyal bahwa eta teh anu ngebentuk lamun anu ngomong ke tihang mah eta puguh langsung keruh teu ka harti cek urang naon sabab tadi mah eueuh kuari aya pasti lamun tadi eueuh kuari aya pasti anu ngayakeun eta secara mungkina ya lantaran mungkin waktu itu setara coba doang kieu uji logik coba misal lantaran tadi itu ilmu tauhid banyak ilmu tentang filsafat tentang fikirnya jadi misal orang boga sebuah timbangan seimbang gitu di dia batu 1 kilogram di dia kapuk 1 kilogram kira-kira dalam kuali timbang model kira ya di dia kapuk 1 kilogram di dia batu 1 kilogram beratan mana? Kapas di batu Beratan sarua kan? Nah sebabnya sarua kan isa kilo paling ge kuantitas sama beda kapuk menumpuk meureun lamun batu masa etik ya
Kuari ditindihkan karena suku nyerian mana? Nyerian suku. Eta kan geus logika geus bagus cerdas. Bisa ya teh. Nah, kuanaon ya kuari? Barang kurang diperhatikan bertumpang kakinya, geus ditimbang kurang ya, sakilo-sakilo setara kan jam. Sakilo-sakilo ya. Kunan pondot kayak kabah dia. Jadi miring. Nah. Kunan eta, kok bisa gitu? Tanya. Jadi tanda masih imbang kira, kunan pondot deh. Logika orang ngerespon mau lamun iya dengan sendirinya. Nah, sebabna kok direspon ku otak kurang ari respon ari logis mah tadi na seimbang kurang jadi pelondot we kieu lain lamun dengan sendirinya diterima mah ku otak kurang moal keurang urang ih kayak aya naon ieu cek urang teh ka hati timbangan aya rusak jam mesti nama kudu kieu bae jasa sarua ieu kudu pelondot bae pasti moal pasrah begitu bae otak urang pasti kerung ih anu nya ajuri gitu ya barang ditong orang beureut asup di dua oh jeung beureut horeng teu paingan nah eta ngaranna dilal akliyah duang ieu perkara mungkin duang bumi rek aya rek teu S2 bae kan keur awal nama keur karak Allah duang can aya naon neuk aya bumi ka harti teu aya ge ka harti bae setara kunaon kudu janggelek na aya bumi eta dilal akliyah moal mungkin eta buku doang ieu moal mungkin melondot tubuh pugu dia tenaga seimbang ieu ge aya jeung eueuhna seimbang ieu ge seimbang teh kunaon melondot ka dia pasti aya ieu disebutna engke marju non marju anu eleh rojih anu meunang eta perpindahan tina seimbang teh namanya seimbang perpindahan tina seimbang jadi aya rojeh aya marju ieu meunang jadi burat ieu jadi eleh jadi hampang. Nah, dilalah akliyah berarti aya murojih. Setiap perpindahan tina marjuh kana rojih, disitulah aya murojih. Cek ilmu mantik. Tadilah kan seimbang. Berarti ieu sarua sawaun, ngaranna mungkin. Sarua bae. Kunaon pondot bae ka dia. Berarti ieu jadi marjuh eleh. Ieu rojih anu ngelehkeun. Berarti aya sesuatu anu ngelehkeunana. Moal sendirina. Ternyata pasti seleksi kurang ternyata murojihna naon beureut ieu mah karena aya beureut nyayang nah kuari bumi tadi na aya ka harti teu aya ge ka harti bae kuari janggelek bae leungit pangkat Adam na tanda setara bae keur eueuh mah ya neuk diciptakeun neuk teudeup saterusna sampai terus-terusan bumi ka harti bae kurang kunaon janggelek bae aya berarti pindah tina pangkat Adam kana wujud kan nama eueuh kuari aya berarti teu meunang henteu aya anu ngawujudkeunna aya mujibna aya anu ngayaktinana nah eta ge ketika ditanya ku si Jaed bakar ari sia ngayakinkeun ayana Allah eta berdasarkan ayana makhluk model bumi eta teu segi naonna aing mah teu segi imkana kumaha teu segi imkana pokona mah setiap perkara anu mungkin anu tangga setara aya jeung eueuhna eta kuari pun aya ye ngajanggelek aya leungit pangkat eueuhna kuari timbul pangkat ayatna eta labu dalam min mujidin teu beunang teh kudu ngayakeun berapa eta kubu anu sederhana bae sapidol tadina eueuh kuari aya pasti aya pabrikna najan urang teh nyaho kitab tadina eueuh kuari aya pasti aya percetakanna gelas sana naon kabeh lingkungan urang komo ieu bumi langit moal mungkin teu blok bae aya sorangan pasti anu ngayakeun mantak awas bahaya lamun urang teu meyakinkan ayana Allah eta jelas teu buktina eta tina segi imkana. Lanjut penasaran kalian barang si Jaed. Coba hayang nyaho kita segi hudusna bisa teu? Ya. Kita segi hudusna bahwa makhluk ieu ngajadi data buktikan aya Allah tina segi hudusna kumaha tuh? Atuh cek si Bakar teh di jawaban deui. Ya. Al makhlukatu maujudatun ba'da adamin ieu makhluk misalkan bumi lah ieu bumi ayatna teh setelah eueuh heula kana hudus teh apa ayatna teh setelah eueuh heula baheula ning baheula mah eueuh kan tafsir teh kurang dibahas anyar-anyar eta mungkin dibuktikan di DG bahwa bumi teh anyar
Bising orang, mana cek nenek aing ya, bumi saya apa ya? Cek uyut aing gitu, cek sabab bau aing cengkeh wareng aing kabeh dari tadi saya belah. Buah mangga tiba heula aya. Oke, bakal dibuktikan bahwa langit itu memang anyar-anyaran jeung bumi. Najar ku ilmuwan yang diteliti bisa. Orangnya belajar jadi ilmuwan dia meneliti tentang anyarna bumi. Mau bisa disangkalin kayak saya datang timah. Tah, jadi iya makhluk, iya bumi bela ambil ayat nanti setelah Allah. Sedangkan cek ieu wa kullu mujidin ba'da ada wa kullu mawjudin ba'da adamin la budalahu min mujidin. Sedangkan setiap tiap ayat nah setelah heula eta teu bener henteu cek logika urang. Anu sederhana lah teu kudu dipikiran lebih dalam. Pokoknya tadi eueuh laju ayat eta teu bilang henteu cek otak urang kudu anu layakeun. Piraku jeung atuh puguh. Berarti kesimpulanna fahadhil makhluqatu la budalaha min mujidin. Berarti ieu makhluk teh teu henteu kudu anu ngayakeun. Karena tadi eueuh laju ayat piraku atuh puguh kudu anu ngayakeun. Nah eta tina segi hudusna tina segi wujud badan Adam. Oh berarti eta si pakar mempelajari ilmu tauhid tentang wujud Allah eta mempunyai dalil tafsili rinci. Beda jeung numpang heula teh abah nama ngasa kitu doang. Ya. Ayana makhluk be, tina segi naon dia? Kok ayana makhluk jadi data bukti kan ayana Allah. Geus tah mah kitu be pokona mah. Ayana makhluk be guys. Jadi pertanyaan saya dia bisa dijawab dua jawabannya. Bisa min jihati tadi, bisa min jihati wujudika pada ada. Atau sadua langsung. Cek urang teh ieu makhluk ya perkara mungkin jeung kudus. Sedangkan waktu makana kadzalikeun adi teu dalam cek dina rangkaian kiasna. Tinggal memberi penjelasan nantinya untuk makanya. Eta orang kayak ngadalil kali itu kudu make bahasa Arab. Jadi ieu mah pan anu dipentingkan aya dalil nakli pan ya. Aya dalil akli ieu diprioritaskan adalah dalil akli otak. Maksudnya secara otak orang tuh yang ngeunah nyampekeun eta. Ieu mah hanya konsep anu ditawarkan untuk dia kula mah berpikir kieu ya. Mungkin orang mah masing-masing bukan nadri. Mantak lamun geus dikatanya orang bisa misalkan konsep nakos kieu. Ulah terpaku dengan konsep kita, ulah terpaku dengan uraian guru. Geus bae kayak orang berpikir berserangan. Oh iya mah sampaikan ayat timbul. Oh eta berarti timbul teh nazri. Eta kan aya iman. Aya iman. Eta mah urang misalkan Allah eta aya non dalilna ayana langit, ayana bumi. Non tina segi naonna, tina segi kudusna jeung imtana aya dibedakeun kumaha. Tapi terkonsep tina tulisan atau tina uraian guru. Tapi mana can aya berpikir nah akan sampaikan kadinya. Eta cenah iman. Tetap kudu bener-bener berpikir urang. Jadi ulah terpaksa dengan ulah didikte ku batur ulah. Jadi kudu timbul tina nazri. Otak orang serangan gitu. Berpikir. Oh, jadi inovasi nanti. Otak Tidak langsung tuh meeting itu jadi makanan semua cara mantap cekang di Nabi teh tafakkaru sa'atin khairun min ibadati sitina sanatan. Berpikir 1 saat, 1 jam cek jika mah. Berpikir 1 jam ya orang. Eta jauh pahalana lamun dibandingkan lebih baik daripada melaksanakan ibadah selama 60 tahun. Jadi lain orang kudu berpikir tanpa ibadah. Cek orang teh khairun lah lebih baik. Lain. Jadi ki urang ibadah misalkan seumur hidupnya 60 tahun. Maksiatan ibadah bae. Laju orang dina sela-sela 60 tahun ini berpikir 1 jam dibandingkan ditimbang pahalana orang mah berat kan berpikir teh. Karena berpikir mah nimbulkeun kana keimanan, ari ibadah mah belum tentu kan. Ibadah we urang. Tapi kami kurang dilakoni ibadah jojong berpikir sempatkeun, memikirkan tentang tauhid. Terus naon pikiran. Dan pikiran sawah. Lainnya pikiran amplop. Sama atau ini. Wa amma idza lam yujibhu bal qala lahu hadhil makhluqati faqat wa lam ya'rif min jihati imkaniha aw wujudiha ba'da adamin fa yuqalu lahu dalilun ijmaliyun. Tadi mah si Bakar mah bisa ngerinci secara
tafsil secara rinci eta berarti mana ngabogaan dalil tafsili. Kumaha lamun ditanya macet nya wa amma idza lam yujibhu, adapun bila mana eta si bakar teu bisa ngajawab karena pertanyaan si bakar si Jaed bal pola, akan tetapi eta si bakar teh nyaritana lahu ka si Jaed hadi makhluk pakot ngan ukur gitu doang naon bakar cek si Jaed dah kok maneh meyakini nekatkeun bahwa Allah eta aya wujud hadhil makhluqat cek mana ieu ayana bumi ayana langit ayana makhluk we pokona mah walam yarib min jihati imkaniyah ngan mah teu nyahoan tina segi imkana teu nyaho rangkaian kata-kata kumaha au wujudiha ba'da adamin atawa tina segi wujud badal adam teu nyaho pokona mah kitu we geus ayana makhluk eta jadi bukti kana ayana Allah wa huwa manapa yuqalu lahu dalilun ijmaliyun, maka dikatakan lahu kasih bakar anu teu bisa ngajawab selanjutna dengan ukur ayana makhluk be dalilun ijmaliyun eta disebutna adalah dalil ijmali lain dalil tafsili. Laju kumaha eta endah boga dalil ijmali doang wa huwa kafin indal jumhuri eta geus sarua cukup ngan cukup ge indal jumhuri cek mayoritas ulama, adapun cek ba'duhum teh mah teu bisa lantaran syaratna kudu dalil tafsili sakitu macan endah cek ba'duhuma ngan cek jumhur ulama eta geus cukup bae penting boga dalil ulah taklid deui dina urusan tauhid mah karena lamun taklid dina urusan tauhid bahaya lab yahlu an tahdid karena moal sepi-sepi moal eureun-eureun hate urang teh dihantui rasa ragu bae sedengkeun lamun teu aya iman lamun aya keraguan-raguan keneh berarti teu aya iman lamun teu aya iman permanen di neraka anu kudu diangkat matak orang ketika menghadir pengajian kudu bae tauhid diulas. Ya, aju pikir tasawuf eta tilu nu penting mah. Lamun urang fadilah be tanpa dasar anu ieu urang mah ke beramal pantai iman mah kita naonna. Dan urang terus bae berjalan. Anu mamana kurang dikaji beres teh. Ngan ieu kudu diarahan supaya sampaikeun bisa. Lamun aya iman mah sanajan saipis kulit bawang eta iraha-irahnya bakal diangkat walaupun mampir ke di neraka lamun memang orang tukang doraka kan insyaallah lamun urang statusna masih kena pelajar mah aya magfirah ti Allah Subhanahu wa taala wa amma taqlidu wallahu a'lam bissawab.